urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Ngebela negara jeung bangsa boh ti pihak dasyamuka boh ti pihak kiskena tiba ti pihak sirame nusungkan bibilasan kabeh getoh pati jiwa raga hayang nyawa nu dipalar ka slametan jeung kamardikaan bangsa eta kang ceuk urang ceuk pihak rama kumbakarna musuh sote da ceuk nagarana mah pahlawan teh euy nya mohon nganina pangperangan pan kudu aya nu meunang jeung eleh lin. Dina pangperangan mah jadi algojo. Gabeh ge lamun teu dipaehan bakal maehan, lamun maehan teu dipaehan maehan. Kitu. Nya. Nya, ngan mudah-mudahan né pangniatanana ulah tina ruhai dieu euy. Pangniatanana ulah tina hawa nafsu gemleng nyerek deleg dada teu aya di pangeran salian ti Allah. La ilaha illallah. Nya. Semohon. Kitu leuh. Sok. Gera balikeun deui pangniatan urang teh karena Allah, gera sumenerkeun tekad ucap lampah urang dina hukum-hukuman teuna supaya lempeng kaituna dileu. Nuju jalan siratal mustaqim teh mah nya. Heeh. Lamun hayang kana jalan anu lenteh lurus tur lempeng teh pan urang kudu tarekah teangan jalanna. Ulah ngadoa teh ngadoa teh cicing aya ikhtiar henteu. Nya. Deui daha aya lapar mah kudu dahar urang teh lin. Nya atuh. Heeh, nu mata kudu diusahakeun urang teh. Ulah nunggu-nunggu kaajaiban urang teh nya. Heeh, ikhtiar wajib. Da lain pangkat wali, lain pangkat nabi, urang mah nu mata urang mah kudu nabi oge pan wah leuwih ti urang ibadahna deuleu. Nya, Kang. Nya. Semohon. Cacak jungjunan urang mah anu sakitu dijamin dihapunten dosana dijamin ka sawarga tapi uluh. Luar biasa deuleuh tarekahna eta mah. Depi ka barareuh sampeanana teh balas netepan anjeunna tahajud urang mah boro-boro kitu dua rakaat ge meus asa diudag-udag. Nya ciri urang teh ieu teh rido jeung ikhlas teh eueuh. Bener. Nya. Nya Kang. Umatak yu dina waktu ayeuna mah urang ikhlaskeun urang ridokeun. Pagawean urang teh dina ibadah teh ulah sumogol. Nya. Supaya kapetik hasil ka ala buahna. Butut bangkong. Nya. Nya. Ulah sumogol. Urang teh kudu ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari jeung pateuh gunung bakal aya di sanapeun memuncangan. Nya. Da ayeuna memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia anu ka 76. Dirgahayu Republik Indonesia. Dirgahayu. Nya. Alhamdulillah ieu teh Dinas Pariwisata Budaya Kabupaten Bandung. Dina raraga milangkala kemerdekaan Republik Indonesia anu ka 76 Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh, Indonesia sembuh. Amin. Amin. Mudah-mudahan nya dina mieling hari kemerdekaan Republik Indonesia teh ulah ngan saukur mieling wungkul tapi tempo prosesna para pejuang urang baheula. Anu mati di medan jurit perlaya di medan danalaga. Ancur di medan tempur toh pati jiwa raga heh nyawa nu dipalar ka salametan jeung kamerdekaan bangsa tuh tirina naon cirina naon tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur tetenger anu hempak di taman pahlawan lain tutungul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sadayana nyatapikeun bajuang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Nya. Oh dina waktu ayeuna mah lain ngangkat senjata
contohna micin runtah dina tempatna eta teh salah sahiji bejoang di alam merdeka. Semohon. Nya. Eta. Ulah di mana wae leungna sampah teh. Conto dina sampah oge ngababad kai kade da aya aturanana. Nya. Penepangan teh kade. Ulah ngarampak pamali tadi urang teh ngareus ngarampak pamali itu leuh. Gunung Hikmah 17 Agustus ayeuna teh yuk. Urang introspeksi diri. Urang berjuang nyingkirkan penjajah tong jauh-jauh penjajah anu aya dina hate urang we heula. Cirik, pidik, jahil, kaniaya, iren, panas, ten, dudupak, rumpak, ngupat, simuat, ujug, ria, jeung takabur anu aya dina hate urang pek geura lawanan ku urang salaria. Lain dieuweukeun, da dieuweukeun mah bisa lawanan teh mongkeun lalawananana nya. Lamun pedih teh mongkeun jadi bageur. Lamun malas temongkeun urang teu jadi jil getol nya. Heeh. Yuk Jang. Urang ningkatkeun kasemangatan urang dina mangsa ngarebut kamardikaan 17 Agustus. Nya. Siap Kang. Yuk urang salaria urang ngalagukeun 17 Agustus versi Sundana nya. Merdeka! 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 Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Meringkak bulu punuk keras baheula kolot urang ye euy. Akang baheula. Cacak dilawan piraananku awi diseukeutan disebutna bambu runcing. Tapi kulantaran kasemengetan oge rahmat jeung pitulung Allah Subhanahu wa taala geningan penjajah bisa ilang mudah-mudahan ayeuna geus ngajajah sagala rupa bentuk penjajahan anu aya di nagara urang mudah-mudahan cing lepas tina sagala bentuk belenggu penjajahan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Bagiannya mudah-mudahan nya sarumangetnya. Mika cinta kalemah cai na nya. Sebab ieu nagara nu urang keur urang wajib dimumule ku urang hasilna ge keur urang-urang keur urang-urang kene. Jaga we ieu mah nagara teh nya. Ya. Luar biasa anjir dulu euy padu hareupan leuh engjong jon teuing leuh. Wah hebat leuh Kumbakarna ngabedega di anjir. Pak Yang, pidoan apa heuja? Luar biasa leuh. Akang. Nyaan leuh. Rongkah kitu itu. Rongkah kieu ieu. Nyaan lain bantrak-bantrakeun leuwih hebat leuwih. Kade Akang. Heh? Kade. Kade naon? Heeh. Hayang nyaho aing lah.